Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun dulur. Rahayu sadung dumadi sadayana dimana bayayana wilujeng patepung dangu patepang sorang alangkungan jumantara dina acara anu mahna dulur nyaeta ngadongeng etang mulangkeun katineng dongeng anu digarap simkuring di radio Barani dina jejer harios Si Ruyung Kawung yasana Bapak Sukana Reswargi. Dulu bareng sadayana atuh supados teu nyangkolong kana awak ketosnya urang bujeng enggal nawe sementawis dikungkeun heula ngintunana mah. Mugi akabeku kabinga. Sok kaparayun sadayana Jagur teh dulu barani harita teu hati-hati nganggap remeh kanu jadi lawan baru karena marana sorangan anu kudu ngaranapan mamalana sakilat karena muka dampa leungeuna dos pigelang leungeun Mbah Jagur teh digunting sok suku katuhu karena maju ngabarengan tenggelan jurus kemar anu teh bisa disingkahan deui ngajedak nemrag kana dadana Mbah Jagur cepol Mbah Jagur kontan nangkarak ngabengkang dulur teu beda we tinu ditubruk ku tanaga satanding gajah. Dulur barani sadayana lain oge teueuh ujung kulon atuh lamun kudu nepikeun ka ngalungsar di pakalangan mah. Manehna rikat ka gurih nyal hudang sarta sebut mencerat dulur. Sebut bae rajang dina jurus rungtag jagat. Tapi karena rikat ngalelep nandingan gerakan Mbah Jagur ku gerakan orai kobra sanggeus ngababuk pigelang manehna meuntas jalan bari negekeun sukuna kana bincurang lawan. Dulur barani Mbah Jagur ge cukup ringeus manehna ngagentak narik sukuna sarta langsung ngarobah kuda-kuda bareng jeung clena karena kagigireunana bari ngaheatkeun leungeunna anu rek dipake nimpug punuk. Mbah Jagur oge ngaheat nakis dulur. Tapi orok kaya leungeun kenca karna teu katiten sama sakali. Harita ngabelesat di handap ngarojok iga. Sedengkeun leungeun kenca Mbah Jagur ngahiuk di luhur rek ngababuk kana hulu. Anu akhirna itu ieu kabeunangan. Mbah Jagur ngagetruk igana ditotok. Atuh leungeun kenca Mbah Jagur ngagejret kana sirah karna ngan masih untung sirahna masih kene kaburu dibaliurkeun. Lamun teu kitu mah geus hanteu sirahna nu bakal kabeunangan. Widarma Darwita Ki Obing jeung Ki Ardaim mani peureum atuh teu kuat narempokeunana lantaran kusangkaan maranehanana mah pinasti badan karna teh bakal ngarempeyek katiban ku teungeulan ujungan kulon anu bobotna ratusan kati teh dulur. Tapi buktina karena tetep dina kuda-kudana sedengkeun Mbah Jagur ngajaul kaget lantaran teungeulanana nambag atuh teu beda we ti neungeul karet. Mbah Jagur teu wudu mani molotot nalak ka musuhna anu keur tetep teu robah kuda-kudana. Bisi musuhna hirup keneh atawa memang geus ngalepaskeun nyawana bari nangtung. Tapi teu kira-kira ngaranjugna barang karena nyarita bari nyereng. Kisilah nah kalah molohok hempek atuh garana rajang deui cenah cekana sugan degus koyor. Mbah Jagur nyumputkeun ka kagetna tapi nepikeun ka waktuna mah tacan geuningan baraya nyawa kaula mah aya anu ngatur tacan nepi kana ajalna moal leupas teu pupuguh atuh ku aing da ku aing sa ayeuna dek dilepaskeunana ya Mbah Jagur kituna teh bari nyuruntul ngahiukeun deui teungeulanana
anu diincerna teh sirah karena rek dibelahkeun. Karena ngagentak ngalalapkeun sirahna dina gerakan sero nyusup. Kituna teh bari nakis manehna teh ngaborengkalkeun ka kenca anu disangkana mah ku Bahjagur teh yen musuhna teh tang turek ngagunakeun di gerakan anu saperti tadi. Nu matak manehna ngagentak ngangslodkeun suku kencana ka hareup. Saolah-olah rek nutup gerakan lawan. Sedengkeun dua leungeunna geus sadia di hareupeun dadana pikeun ngalakukeun panarajang. Tapi tetela Dulur Barani karena teu ngarobah gerakanana. Kugituna kedudukan badan Bahjagur teh jadi nonggongan karna. Anu tumurapna ka karna mah mangrupa hiji kasempatan anu kacidadena. Sarta kalawan sakilat naker manehna ngirimkeun jurus Cibagenit anu dijojo teh punuk lawan. Atuh Bahjagur kacida ngaranjugna. Sarta kakarasurti yen manehna geus katipu atah-atah ngagentak manehna malik nyerong ngatuhu. Tapi geus leuir teuing jurus Cibagenit harita Dulur Barani kaburu nyayang manten kana punuk hiuk tuh anu antukna Bahjagur teh nyungkruk ti kusruk ragragna teh semu ngenca. Dulur Barani Bahjagur kugitu teh memang bener-bener kuat. Ngagentak manehna ngorejat deui. Ret ka musuhna anu keur ngadago ngawangun pasangan si pecat nyawa. Teu ngalobakeun di pamola seprut bae Bahjagur teh narajang ku gerakan badak Cihea. Kilek karna ngenca jebrot. Gerakan si pecat nyawa ti nemu sasaran. Sirah Bahjagur ditungkup ku leungeun kenca sedengkeun dampa leungeun karna anu teu disangsrikeun deui ngajebrot kana beuheungna Bahjagur. Anu antukna Dulur Barani Bahjagur leungit budi ilang daya. Cula badakna teh bisa digunakeun lantaran ngeplos ngahancat tempat kosong. Malah badan manehanana anu ngarumpuyuk teu beda we ti kapaskeun aku ibun ngalungsar di pakalangan kituna teh bari gegerungan. Geus kitu ret karna kapasurangga. Duanana masih keneh jojoh puguh saimbang sagala-galana atuh. Kesit sarua kesit ngan kepengan katitih ku Pasurangga. Dina kepengan tenggelan kepeng serat teh tetela teu bisa nandingan tenggelan ujungan anu dipiboga ku Bah Bejo. Mun kabeneran Bah Bejo kabeunangan ku tenggelan kepeng serat teh atawa ku tenggelan Ciwaringin sigana teh manehna mah teu kerel-kerel. Tapi lamun Pasurangga anu kabeunangan ku tenggelan ujungan manehna nepikeun ka nyampoyong atuh. Kawas nu rek labuh ngan salametna teh lantaran kaburu ku ngajaul ka tukang pikeun nyalametkeun dirina. Waktu Pasurangga kabeunangan deui tak-takna ku tenggelan ujungan tepikeun ka ngarampeyak awakna anu saterusna tepak deku leungeun kencana nahan kana taneuh. Sedengkeun leungeun katuhuna geus ngangkang di luhur pikeun nakis leungeun Bah Bejo anu harita geus ngahiuk deui rek mindo ngagabuk. Karna ngarasa paur ku kasalamatan Pasurangga ngagentak manehna ngablesat luncat ka hareupeun Bah Bejo. Hiuk tuh. Leungeun Bah Bejo teh awor jeung leungeunna karna hiuk cedak. Jurus Cibagenit nemrag kana dadana Bah Bejo anu ngajadikeun Bah Bejo mundur sababaraha lengkah ngajarege lantaran kabentur ku tanaga anu pohara. Tapi kapengker Pasurangga ceuk karna ngagero ririh bari panon mah tetep manco ka hareup. Gae ai ngabongohan sakaing kuyuk. Bah Bejo morongos ka karna. Kapaksa baraya hampura we ceuk karna nembalan. Ya teh keji onang keji nanaon ngadon jabung tu malapung kawas nu geus teu betah bae sia di alam dunya teh. Bah Bejo meni buncelik-buncelik we panonna teh. Kaula mitrana lawan Andika. Dengekeun meraya. Perkara di dunya mah betah teu betah pirakani ngumbara tuh. Pinter sia nya kunyuk teh ngajabog teh. Tampangan sia ieu bener mah sia hayang gramantong ka akhirat. Ya. Bah Bejo kituna teh bari ngahiukeun peureupna dina jurus gugur gunung anu geus kakoncara sakumaha kaampuhanana. Rek balik mah teu kudu make pelantaran peureub Andika baraya.
cekarna gitu nanti bari jingkrak seprut mencrat dulur ngirimkan jurus nugar lemah dina ulin coba genit. Bah Bejo jadi boga rasa asa dicoga doa tuh sakilat manena ngagilek heap dampal sukuna ayeuna mah anu harita dipake najong kana pigelangan karena rikat narik deui leungeuna ngabarengan suku katuhuna ditarik ka tukang anu mana harita jadi sajajar jeung suku kencana serog deui suku katuhuna dikaharepkeun ngabarengan leungeun katuhuna ngabuskeun jurus jongjolong notog tapi oro kaya Bah Bejo ngagentak ngageser nyerong bari satekah polah rek newak pigelangan leungeun lawana tapi sama sekali kumanehna teu katieun yen leungeun karena harita teh anu kenca ngahyuk ngepret kana beungeutna dina gerakan gurame ngapinti jauh anu ngajadikeun Bah Bejo ngageros sarta ngadadak dideuleuhanna teh ranyai kunang-kunang lantaran panona ngadadak cimataan sabot keur kitu hiuk jebrot jurus jongjolong notog ngahanca kana careham Bah Bejo sanajan harita Bah Bejo usaha satekah pola ngejat mundur pikeun nyalametkeun dirina supaya teu terus-terusan kena kana sasaran tapi gerakan karena leuwih cepet manehna rikat loncat bari nyabetkeun sukuna kana bincurang Bah Bejo puguh we memang tanaga Bah Bejo teh keur dipuseurkeun pikeun ngejat ka tukang barang pek teh bincurang dibajeg awak Bah Bejo teh beda we ti tangkal kaya anu dituar ti handap atuh geus teu ngalobakeun di pamolah deui ngan kedebut bae ragrag tiuk pisan ragragna teh dulur barani sadayana ngan anu mata kagetna teh ari cret ari brot bae handapun bujur Bah Bejo teh aya anu disada anu ngajadikeun Bah Bejo terus ngayak-yak diuk ketuanieun cengkat dalah karena oge nepikeun ka ngejat dulur rantaran ngarasa reuwas nu lain di kieuna tobat tulung jaji tulung Bah Bejo kekeleueuhan bari menta tulung ka Bah Jagur nu harita kakaraja jadi jegan hudang karena kaget sarta reuwas anu lain di kieuna barang mireungeuh polah Bah Bejo anu keur pupuringisan teh bari manehna jongjon diuk bangun anu rapet kana taneuh karena jadi penasaran sok sieun bujur Bah Bejo teh ka panggang ku cucuk rungga gancang ku manehna disampurkeun tapi barang geus deukeut karena ngadadak ngejat deui bari nungkupan irungna lantaran jadi beda ameulannana mani malading ngababu kana yang irungna Bah Jagur barang mireungeuh Bah Bejo anu geus payah pisan teh ngagentak manehna muru ari srognya kitu keneh manehna oge ngagero bari mengek irungna ulah itu nganganya naonnya mau ge akunya nganganya Bah Jagur ngomong nak jadi ngirung lantaran masih keneh mengek irungna gaje aduh tulung ngaji tulung Bah Bejo marurung bari gupay-gupayan rek neangan pamuntangan atuh Bah Jagur teh bari engap-engap oge kapaksa nyampeurkeun leuwih deukeut karawak Bah Bejo teh muntang ka Bah Jagur anajung teh nangtung palingan bae da bujurna jemlong Bah Jagur mani molangas lantaran kumanehna kabireungeuh aya anu nyurucut ti jerona calanana Bah Bejo ngalai kana mumuncangan mana horeng Bah Bejo teh kababayan kalawan teu mirosea kasakur nu aya di dinya dulur gegag Bah Bejo teh bari satengah dipapah ku Bah Jagur ari ni ti dinya marengkol kanu bala ngadoon ku kurubutan di kebon enteh dulur barani sadayana cag urang tunda heula kaayaanana Bah Jagur katut Bah Bejo anu arinit
Bari nyatana menang wiwirang anu pohara. Ayeuna urang toong deui kumaha kaayaanana Jaja saprak diragrageun ku Karna teh ya. Sanajan bener Jaja teh geus kungsi diragrageun ku Karna, tapi ari hatena mah masih keneh ngarasa penasaran. Harita oge masih keneh sanggup ngelawan. Lamun segarna teu kaburu ngabelecet mangpret mah nya kadua tuan Behram teh ya. Lantaran kagareuwahkeun ku urang lemur anu murudul bari sabedog-sabedogna. Ku kituna Jaja jadi getol ngulincerna. Lembur nambah jagur teh sirikna unggal poe di langlangan. Kahiji memang keur ngintip-ngintip bajagur sugan geus datang. Kaduana sugan bae bisa patepung deui jeung Karna. Lantaran angkeuhanana pasti cenah manehna teh bakal datang ngulampreng deui. Manehna yakin tang tu cenah aya hubunganana jeung Ipah, moal teu nyieun gara-gara tu Karna teh anu sasatna mang maleskeun Ipah. Tapi teu burung Jaja kabolosan. Keur waktu manehna teu keur init-initan lantaran aya halangan, Karna ngurunyung datang. Nyatana datang deui ka pajamian. Atuh dina Jaja ngulincer deui ka padumukan bajagur teh ukur meunang bejana we, malah cenah dina initna teh jeung Ipah deui. Di bawah sakalian manggih beja kitu. Atuh Jaja teh geus teg bae dina hatena yen ayeuna Karna teh ngomplot jeung Surya. Tapi teu lila meunang deui beja cenah pangna Ipah milu ka Karna teh lantaran hariwang ku Surya. Dumeh ti heula Ipah kungsi rek digadabah kahormatanana ku Surya. Manggih deui beja Surya ayeuna teh geus teu diaku ku Bajagur. Cenah geus diusir ku Bajagurna teh, malah teu meunang cicing di imahna. Nyapikeun Jaja mah ieu beja teh teu wudu we matak uleng mikiranana. Lantaran Bajagur geus terus ngampleng teu emol-emol. Jaja aya maksud rek nyelang heula ka Garut pikeun bebeja ka Gumilar supaya ulah deudeupeun sarta arep-arepeun. Ngan orokaya waktu bebeja ka indung bapana sama sakali teu ngidinan. Nyedahnya kitu keneh. Kakarapok oge Jaja nerangkeun maksudna Nyi Edah mah jol-jol alum we nemongkeun bubunan anu sungkan ditinggalkeun. Atuh Jaja kapaksa ngabatalkeun niatna. Tapi ari ngulincer mah terus bae. Bari teu woleh ngadedengekeun sugan bae manggih katerangan di mana cenah aya nambah jagur ayeuna. Anu pikeun kolot-kolotna mah teu wudu we matak nimulkeun ka hariwang oge. Jaja teh katempona maning kacida pisan totowohanana. Padahal kitu gawe teh ngan sakadar pikeun kapentingan batur. Kana pagawean di imah ayeuna mah geus cul pisan. Ka sawah geus tara daek ngurus, geus tara neang cai-cai acan. Ka kebonnya kitu keneh geus ngajejemrung barala teh tara ieu daek ngoredan. Katungkulkeun teuing ku pagaweanana anu tara aya di imah ngulincer sapopoena teh. Ku kituna Panuria jeung Pasamsi dek bae baradami. Nyaeta pikeun ngajodokeun Jaja ka Nyi Edah kalawan sagancang-gancangna. Lantaran lamun geus kabeungkeut ku pamajikan mah cenah Jaja teh moal kitu-kitu teuing totowohanana. Moal cul naon deui da puguh geus boga kawajiban. Ari ayeuna mah kapan kalakuanana teh teu beda we tinu murag bulu bitis. Lamun seug ditanya jawabanana teh cenangan sakadar rek nohonan amanatna nu jadi guru, rek neangan Mbah Jagur pikeun maluruh anakna Gumilar anu baheula kungsi diculik ku Mbah Jagur teh ya. Saperti dina peuting ieu. Ti bada magrib keneh Pasamsi jeung pamajikanana keur uplek we ngedarongeng di imahna Panuria. Anu dibadamikeunana teh tayalian ieu teh teu jauh tina ngobrolna Jaja jeung Nyi Edah. Atuh Jaja jeung Nyi Edah teh ngedarongengna misah di pipireun imah. Ngampar samakanapeun tangkal jamu anu ngarangkadak. Bersih lalening puguh poena teh sok diparake ulin ku barudak. Mun anu teu kagareuwahkeun mah ku Omi anu nyusulannya moal teu kajongjonan baduduaan teh. Jurung kunung Jaja nangtung ngeming Nyi Edah. Tingkat tayep bangun anu seungah laleumpangna teh. Teu sirikna paseret-seret.
Nepi ka lawang dapur, ting bulu bus nyamperkeun kolot-kolotna anu keur ngarariung keneh di tengah imah. Mun Jaja masih lah mendeko, Nyi Edah mah emok mando. Gereneng panuria nerangkeun hasil babaramianana yen bulan hareup Jaja teh rek dirangkepkeun ka Nyi Edah. Moal direnceng-renceng cenah supaya salamet we ieu mah ulah pinanggih jeung halangan harungan naon-naon. Atuh dulur Barani, boh Jaja, boh Nyi Edah ngadenge katerangan panuria kitu teh. Taya reaksi naon-naon, iwal ti sakilat silih reret bari ting laranyu nahan imut. Puguh eta anu diarep-arep oge. Teu tog moso teh murihit kanu jadi kolotna. Jaja teh rumah saatacan boga pacabakan anu ngabaku. Bener aya sawah aya kebon pikeun hirup di kampung mah moal nepikeun ka teu cukup. Tapi dah masih kene dipiboga kudu jadi kolotna. Nya lumayan pakaya panuria teh lain saeutik-saeutik. Anu kangaranan balik ti Deli kitu atuh. Dina mulangna deui ka lembur teh jaba mawa duit anu lain saeutik teh nya pangajina. Mawa dina emasna oge mani aya kana 5 mangka ringgitan. Kumanehna ditungtut dijualan. Nya hasilna dibeli-belikeun kana sawah jeung kebon. Di lemurna mah panuria teh pangmencrangna we minangka bentangna. Pangabogana teh taya anu nandingan di lelawak lemur manehanana mah. Sakali mangsa Jaja kakarapisan keluar ti lemurna. Anu maksudna rek liar ka padumukanana Bah Jagur. Sanggeus nepi ka jalan jajahan alusna teh ngarandeg heula, aret ka belah kenca. Temong dilebak aya anu keuting arungkug duaan laleumpang maju ka lebah manehanana. Nilik kana dangdananana mah bet matak nungtun ka panasaran. Diariket bari sarungna dibeuberan. Nu saurang mah salanana hideung kampret bodas, tapi ari nu saurang deui mah bodas-bodas. Lep eta 2 jalma teh teu temong kahalangan ku tanjakan anu rek disorang. Jaja atuh anggur gek diuk luhureun batu sisi jalan, ngarasa panasaran hayang nyaho saha-sahana. Dumeh nilik dangdananana mah kawas-kawas urang jauh. Nah atuh anak pecenghul teh temong sabeuleu geunyeurna ti kadeuketan. Jaja mah ngarenjag kaget. Dumeh anu pengarong heap teh tetela jalma anu wawuh. Nu taya lian ti Gumilar jeung Pamajid. Atuh teh sirikna ngarontok Jaja teh baka tinggu bungah-bungahna. Nya kitu deui Gumilar katut Pamajid. Jena silih bageakeunana teh make jeung rami sakuci mata sagala. Bring tiluanana arasup ka lembur. Pamajid jeung Gumilar disimpangkeun ka imahna. Nyapikeun Gumilar mah lain deui bungahna, eukeur mah bisa reureuh samemena. Turug-turug dina neanganana teh bakal aya pingantereunana. Manehna masih apal ti lembur Jajak ka lemurna Bah Jagur teh teu sakumaha jauhna ukur kahalangan ku salembur. Barang prung ngadongeng oge Jaja teh geus waksa balaka yen Bah Jagur teh dina waktu-waktu ieu teh keur suwung di lemurna. Imahna dikunci. Anu aya teh ngan pajamian muridna dumeh tanpa daksa. Damun seuk teu kitu mah piraku teu gentel keak dibabawa ka ditu ka dieu. Terus ngancrud meureun ja. Lantaran ti heula teh kungsi ngajorag ka ditu ka Mamang. Malah datangna teh duaan jeung Bah Bejo. Ngan harita teh malabur deui. Jadi ku Mamang teh can kaburu ditanyakeun. Gumilar bari ngareret ka Pamajid. Kutan. Paingan atuh di dieu teu aya. Mung eta Bah Bejo teh sahanya? Jaja ngaradak ngariuk kaget. Da lulur saperguruanana Bah Jagur. Satali 3 uang atuh Bah Bejo jeung Bah Jagur mah. Panuria nemrong seolah-olah ngajawab pananya anakna. Ari anakna aya cenah jeung Jaja. Pamajid nanya ka Jaja. Si Suryaki. Nu mawi teu aya manehanana teh tos diusir ku Bah Jagur. Jaja bari ngareret ka Gumilar. Diusir?
tampolan. Naka anak teh nepikeun ka kitu-kituna cenah. Pamajid bari gogodeg. Tina perkawis eta kieu kumargi gagal waktos ngajorag ka mamang teh dina waktos mulang ka lembur teh teras bae diusir. Ceuk Jaja ngajelaskeun. Kitunya, Be. Nah, ari nafsu nepikeun ka poho ka anak segala rupanya. Pamajid bari kerep gogodegna. Atuh lantaran hayang buru-buru menang kapastian sugan we ayeuna mah Bajagur teh geus datang ka lemurna. Sanggeus leureum aya kana jamna. Poe eta keneh oge bral bae Pamajid jeung Gumilar teh arinit kalawan dianteur ku Jaja. Datang kanu diseja tetela imah Bajagur teh dikunci keneh. Bring atuh ngajugjug ka imahna pajamian. Ulah kapalang nyalengkah sugan bae pajamian bisa mereka terangan tina hal ayana wijana. Kasampak teh di imahna pajamian teh aya anu keur hoghag bangun nu parasea. Sing horeng teh Surya keur parearea omong jeung pajamian. Ngarasa nyeri hate ku tindakan pajamian dumeh geus ngajurung Ipah sinamilu ka Karna. Padahal Ipah teh geus diancokeun pikeun pi pamajikeunana. Ari rong heap Gumilar datang. Surya paparahna mah rek kabur. Jalan dapur kaburna tetapi Jaja rikat ngahadang di luar. Rek ngalawan ngarasa seber ongko deui aya Gumilar. Anu geus kanyahoan kumaha wewesena. Ngan barang ngareret ka Pamajid kacida ngarasa kagetna dumeh harita bebarengan jeung Gumilar. Bener salemur teh mah pada urang Cicapar, tapi ari kudu milu mah nyusul-nyusul ka ujung kulon. Asana teh teu mata kaharti. Ku kituna Surya teh teu ngayakeun pamolah naon-naon, iwal ti kapaksa nurut we digiri sina asup deui ka jero imah. Gek sararea dariuk di jero imah, sedengkeun pajamian masih keneh rungah ringeuh. Kedatangan Semah teh nu apal tengan sora Jajanya eta anu tadi pupuntenan mangkaning nurutkeun pangdenge. Nah mah Semah teh aya kana 2-3 urangna. Rupina mah lali deui ka kaula nya Kang Jamian. Gumilar ngasongkeun pananya. Bari neuteup ka pajamian anu keur kucap kiceup bibir panona. Kongkolakna mah kosong taya eusian. Hatena nyeredet oge barang mireungeuh kaayaan pajamian teh. Cacad panona teh kapan lantaran ngadu jajaten jeung akina. Nyatana aki salhapi waktu baheula di Miramare teh anu antukna jadi nungtun deui mi eling ka mangsa harita. Brai naremongan asa ti keneh pisan kajadianana. Pamajid nya kitu keneh. Sajeroning neuteup beungeut pajamian teh hatena mah ngahelas anu lain di kieuna. Kacipta deui waktu baheula padungdung di bedengna pagobang di Miramare. Harita mah pajamian teh gagah naker, tapi buktina ayeuna marenangan ukur bisa kusap kicep bari teu bisa neuleuh. Teu salah ceuk gugulitan nafsu nu mata kaduhung badan anu katempuhan. Tetela kaalaman pisan ku pajamian. Sedengkeun pajamian barang ditanya teh teu gancang-gancang ngajawab. Halisna teh mau ngarejut bangun anu keur mikir. Geus puguh ku rupana mah teu nyaho saha-sahana tapi eta ku sora. Tahun-tahun geus teu kadenge. Leungitna bareng jeung pareumna Panenyo. Tapi ayeuna bet ngagalindeng deui kadenge hareupeunana. Sada urang Miramare ieu teh. Pajamian malanana asa-asa naker. Leres kapungkur mung ayeuna mah di Cicapar. Oh, Gumilar incuna ki salhapi. Jamian nyewot bibir panona muka sakabehna. Nu tembong teh kongkolak anu kosong we taya eusian. Leres Kang Mian, leres. Rek naon cenahnya? Daratang ka dara dieu. Nah, tacan puas keneh aranika deh. Teu pisan-pisan Kang Mian. Pangna ayeuna kaula ka dieu teh sejam maluruh anak kaula anu kapungkur diculik ku Bajagur. Dulur barani.
Surya anu harita milu nyaksian teu wudu ngaranjugna tuh keur mah tadi teh manehna geus dipokpokeun ku Bajagur yen sanyana mah lain anakna. Tadi deui dina hoghagna jeung pajamian kungsi disebutkeun ku pajamian yen Surya teh bener lain anakna Bajagur ngan sakadar anak kukut, tapi teu disebutkeun saha-sahana anu jadi kolotna. Tanyakeun we ka Bajagur. Pajamian saperti anu teu mirosea. Upami aya mah Bajagurna ieu mah pan ku teu aya teh anu mau winaroskeun ka Kang Mian oge. Manawi uninga gitu. Gumilar keukeuh. Pajamian ngahuleng dulur barani. Memang hatena mah moal daek nerangkeun ngan orok aya manehna inget ka Surya anu harita milu nyaksian. Mangkaning tadi manehna geus katalanjuran nyebutkeun yen bener Surya teh lain anakna Bajagur. Tina ngarasa kacida keheulna dumeh Surya ngesek-ngesekkeun ka manehanana perkara ipah dibawa ku Karna. Ku kituna timbul weh kahariwangna sok sieun Surya salah ngaku heg teh ngaku bapa ka Gumilar anu saterusna ieu dua jelema teh ngayakeun balitungan ka Bajagur. Anu mun kajadian anak kitu teh sasat manehna anu ngalantarankeunana atuh inget kadinya pok bae pajamian teh ngajawab. Gumilar, ari cek katerangan guru kaula mah anak Andika teh aya anu ngarebut di bawahan Garut keneh. Jadi teu kungsi ke bawah ka dieu. Cek pajamian dina mere kateranganna teh teu nyabit-nyabit ngaran Surya. Anu leres Kang Mian. Gumilar ngarasa teu percaya. Teu pino gawe. Naon perluna kaula ngabohong ka Andika? Pajamian dari anaker. Teu kahartos Kang Mian. Aya nu ngarebut kumaha jeung kusaha sareng urang mana deui. Gumilar sorana rada ngageter ayeuna mah. Nyaritana ka kaula. Waktu Bajagur kakara kaluar ti kampung Gadog, gok we cenah amprok jeung hiji lalaki pantaranana. Maklum budak teh anak Andika teh meureun gogoakan atawa teu terjelan hayang leupas. Anu antukna mah anak Andika teh direbut ku si lalaki teh anu tangtu ngalakoran patalak heula. Ngan rupana guru kaula teh kadese. Matak anak Andika teh bisa karebut ku eta jalma teh. Tah kitu lalakon anu sabenerna mah. Jadi anak Andika teh teu dibawa ka dieu. Eta mah rek percaya syukur. Atuh teu percaya teu nanaon kaula mangandar mah nerangkeun. Ceuk pajamian es tuning sabalakana. Memang gitu pisan anu diterangkeun ana baheula ku Bajagur teh ka manehanana. Ari eta anu ngarebutna teh urang mana cenah Ki Jamian? Pamajid kakara nemrong ngasongkeun pananya ka pajamian. Sada urang Cibalieur geuning. Pajamian kalaka malik nanya apaleun keneh. Nya, bener pisan kaula Majid yeuh. Nganteur jang nuhun atuh Pamajid, keur sarurumpaheun karompok. Pajamian bari tungkul, terus ras ka mangsa baheula waktu manehanana ngalaman asor ku Pamajid. Waktu jenatna si Piong aya keneh. Sami-sami eta mah Ki Jamian. Kaula teh ngarasa bungah bisa pada bung jeung Andika deui. Urang mana cenah anu ngarebutna teh Ki Jamian? Pamajid malikan deui pananyana. Nu mawi teh disebutkeun urang mana na. Ongkoh Bajagurna oge teu uningaeun. Mung lamun dipaluruh ka Gadog asa piraku urang dinya teu aya anu teu uninga. Pajamian dari anak keur nyaritana teu semu-semu anu ngawandul. Nah atuh ari hak teh ngaradak eungap karasana ku Gumilar mah. Jauh-jauh di jugjug teh kalaka manggih katerangan anu matak nambahan bingung kana hatena. Tapi ari harepanana mah tacan leungit. Mun nya teh mah caritaan Ki Jamian teu bohong pasti urang Gadog teh saurang bae mah bakal aya anu nyahun ulah-ulah budakna teh heg dikukut ku urang Gadog.
Geus taya deui kapanasaran mah gumilar sapara kanca teh pamitan ka pajamian. Atuh dina waktu rek baralikna teh teu wudu make sasalaman heula silih hampura. Malah Surya sorangan ngajajabkeun ka tungtung lemur. Kagumilar katidarengkuhna keur mah rumasa geus boga dosa katurug-turug ayeuna mah manehna nyahoeun. Geuningan bapana Nyi Sari adina budak anu leungit teh gumilar. Malah antukna mah manehna oge boga maksud rek maluruh wijana sugan we cenah atuh. Dulur barani sadayana cag heula lalampahan pamajid sareng gumilar. Ayeuna urang guar lalampahan Bah Jagur. Waktu ngejatna Bah Jagur katut Bah Bejo ti pakalangan tea. Harita teh estuni ngaranapan wiwirang anu pohara. Nya gede nya panjang dulur. Menang wiwirang di kolong catang teh sanyana. Pangpang namah Bah Bejo. Ekur mah teu kuat nandingan lawan, katitih ku pangarti keunggulan pangabisa, turug-turug nepikeun kangalaman busrat basret kababayan sagala. Atuh kapaksa manehna teh kudu neangan cai heula ngadon bebersih sarta nyeusehan calanana. Atuh dina laleumpangna teh teu daekeun deui balik ka urut. Ngarasa era mun kudu papanggih deui jeung urut musuh-musuhna anu teu kaduga namongkeun beungeut. Maranehanana terus bae ngagardik muru jalan ka Pakenjeng. Tidinya henteu mengkol ka jalan mobil anu langsung ka Cikajang, tapi terus bae ka jalan anu kanangka Gura. Lantaran pamikirna rek make jalan anu brasna ka Cisewu. Untungna teu kaburu kasusul ku Karna. Lantaran sanggeusna Bah Jagur jeung Bah Bejo ngaleos teh manehna mah ngagentak nyampeurkeun ka Pasurangga. Saterusna bring ngalanteurkeun Ki Ardaim ka imahna. Atuh Pasurangga di imahna Ki Ardaim teh teu lila. Sanggeus amitan ka pribumi sarta ka Karna mah bring deui nuluykeun lalampahanana. Dijajabkeun ku Ki Jatun Katut Darwita. Karna jeung Widarma teu lila oge pamitan ka Ki Ardaim, maksudna mah rek balik deui ka Bungbulang. Saenggeus silih nganuhunkeun bral Karna jeung Widarma ninggalkeun kontrak Cikupa. Harita teh Bah Bejo mah jeung Bah Jagur geus rek ngadeuketan ka Cihike ngadari gleuk bari ngararasakeun ka nyerina urut galungan tadi. Waktu Karna jeung Widarma kakara nepi ka nangka Gura nyarimpang heula ka Badraup. Bah Jagur mah jeung Bah Bejo geus nerepi ka Bungbulang. Nah atuh ari reteh Bah Jagur mireungeuh Ipah anu keur ngajanteng sisi jalan. Harita teh Ipah keur ngadagoan Karna. Mapageun di jalan lantaran Karna teh ngadon ngampleng teu embol-embol. Ari Ipah atuh lain teu nempoeun ka Bah Jagur teh. Malah manehna teh keur nyidik-nyidik. Teu jol-jol apal sote dumeh teu nyangka saeutik-eutik acan Bah Jagur bakal unta lanto kalebah dinya. Turug-turug sarungna dikokoyangkeun dipake nutupan leungeun anu kengkongna. Ngan barang geus deukeut pisan sarta Bah Jagur nyampurkeun ka manehanana lain deui Ipah ngaranjugna. Manehna lain ngagentak nanya ieu mah kalaka undu-unuran anu tungtungna mah ngan belenyeng bae lumpat balik ka imah. Ku kitu teh mah ngarasa era dumeh manehna ayeuna aya di lembur batur sasat nuturkeun lalaki. Bah Jagur barang dipanglumpatkeun ku Ipah teu kira-kira amokna atuh. Bari ngenyang Bah Bejo dregdeg bae manehna ngudag sarta gegeroan ka Ipah nitah eureun. Tapi Ipah ongkoh-ongkoh bae lumpat bari teu mirosea kanu gegeroan. Nepi ka imah kabeneran teh Aki Mursyid keur aya di buruan. Lain deui reuwaseunana dulur barani. Barang mireungeuh Ipah
tiba baranting di udag-udag gula laki duaan teh anu wandana pika sabereuna ker rikat aki mursid ngahadang sedangkan ipah mah terus wae ngagebus ka imah ngadedem pesti ngona ae naon baku na ieu teh ngadon ngebeberik anak batur ha. Terus ayah badu bangpak dulur karaosnya caga tuh carios suruyung kawung anu digarap ku Kang Yus Yasana Bapak Sukandar urang simpen heula di handeulem sieum urang tuna di hanjuang siang paranti nyokot ningalkeun ka payun urang guardi. Kang Yus ngaturkeun sewu nuhun kana kasatiaanana kalayan unur kantun wabillahi taufiq wal inayah wal barokah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios.